Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal mah karek setengah salapan, tapi nemalan jika nuhudang sare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira tiri doma entong. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh ala dhila nabiya ba'dah. Bismillah penyeluk catur pamuka carita nunga guligah dina manah nunga guruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasalengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiri ku dua kalimah syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturken galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihandap miwah di luhur. Mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan barantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teu unggut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kana maha agung urang menta kana maha kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Sabab nu ngaran hirup tong ngarap-ngarap urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Patak jalma nu alus teh nyatana jelema nu bisa silih ajianan jeung batur. Nah, cep ustad nyarita kitu sabab kuring sadar ayan kuring teh beda jeng batur. Dimana ayah ustad merekil, dimana mana ge ustad meudeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun ustad serupa kitu hadir mustami sok narangtung wilujeng sumping al mukarom pan beda ka urang marada hare-hare. Nah, deuteuk ciri. Heuna naonan atuh cep ustad baju biasa, calana biasa, keun bae da kuring mah manusa biasa lain manusa nu luar biasa. Mata calana biasa, baju biasa, ngomong ge deuk biasa we da kuring mah manusa biasa lain manusa luar biasa. Nah bisa ustad ngomong ku Arab, bisa. Nah atuh henteu lamun kuring ngomong ku Arab, ibu jangar kuring lieur. Bisa ustad ku Inggris enteng da ladang sakola. In the name of Allah the merciful the compassionate. Ngartos teu ibu? Oh, boro-boro ibu urang geulieur, Pak. Aye kieu mah ditepikeun ku bahasa kuring. Oh, alhamdulillah meureun rada gumujang-gumujang. Tayeuh teh bahasa urang teh bahasa Sunda, mata kuring moal so yeuh. Ieu teh padalarang ngomong ge ngomong Sunda moal ku bahasa Indonesia.
Sabab ai urang mah kadang-kadang cicing hirup di kampung ngadirik budak teh suku bahasa Indonesia leuhung mun beres. Awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur pan teu balik. Awas jangan main sisi solokan palit keh. Kurumuy akina ti kota, weh cucu kake dicari-cari gok di dieu begitu balik. Matak inilah budaya Sunda. Matak hadirin kaum muslimin, lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan di dieu deuk neangan naon. Habis si pincuk. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Geura tanya ka ustad nu deukeut, al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Geus kaoncoran acan urang ku ilmu urang, judulna acan. Kabeh ge arapal ilmu tahajud, geuning unggal peuting malolor. Kabeh ge nyaraho ilmu sedekah tapi naha yatim miskin diarantep wae. Kabeh ge apal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea tapi naha beda pilihan kamari gurger wae. Padahal mah ceuk urang mah nu Anis ulah asapang Anisna, nu Prabowo tong asapang Prabowona, nu Ganjar ge tong asapang Ganjarna. Naha wawuh ge henteu tatangga ge lain. Matak nu beres matah jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea, aya nu maot telepon Prabowo, Pak Presiden ada yang meninggal hayang dipangtahlilkeun. Jawabanana sori ye, sori ye. Coba jeung tatangga sabeulah, Pak kitu aya nu maot, insyaallah nu tahlil teh eta. Matak era politik mah urang teu kudu hareup-hareup teuing, keun rada ngeus. Ayeuna mah geus meujeuhna jeung dulur akur deui jeung tatangga ulah gurger wae, keukeuh urang teh butuh ku batur. Sabab nu ngaran hirup mah ukur sesebutan. Mun kuring disebut ustad, kiai, ajengan, kuring nolak, da eta mah sesebutan jelema. Cantang tuh dibawa ka hareupeun Allah mah bawa ustad, bawa ustod. Ibu ka kuring nyebut bageur, lain kuring nu bageur, ibu teu apal goreng na kuring. Ibarat ibu karek rumah tangga kening 2 minggu, alhamdulillah cenah caroge abdi mah jujur biak teh karep, karek 2 minggu antosan 2 tahun jujur leungit gedebul datang. Jelema teh cicing di dahiji darajat anu sarua. Matak Islam datang teh tong ngewa ka jelema salah, tong resep ka jelema bener. Naha ulah ngewa ka nu salah jeung naha ulah resep ka nu bener, teu saeutik jelema demi ka resep ka jelema bener, teu saeutik sombong ku benerna lantaran loba teuing demi ka resepna akhirna jadi cilaka ku benerna. Teu saeutik jelema salah mung ancrup kana bener lantaran geus kagok disebut salah ku batur. Mata hirup mah biasa-biasa we. Kudu biasa. Malah mandar hirup jelema mah teu cicing dina hiji darajat. Ayeuna salah isuk bisa bener, ayeuna bener isuk bisa salah. Tong keueung ku jelema salah teu gebrusna kana bener, anu kudu keueung mah ku jelema bener kade bisi teu gebrus kana salah. Bener teu teh? Tuh. Jelema salah mah teu kusrukna kana bener, eta jelema bener teu kusrukna kana salah. Sedengkeun nu ngaran bener jeung salah kabeh ge pada boga. Ustad osok bener keur ngeureuyeuh. Ustad osok salah, hampura bisa dia ya ustad urang aku mineng. Pelebah mana mineng ustad salah nak uluh, lamun saraman rangken tahajud teh popoloto tahajud tahajud, yu toong kaima molor. Komo nerangkan sodako erat, inumal sodako talil pukoro sarodako yen sodako teh hiji mager rizki nuges aya, dua ngulem rizki nucan aya, tong keeng sangsara lantaran sodako, ibu kepangaruhan isuk, masjid kasumbang, yatim kabere, pakir miskin katulungan, tanya tanu ngomong sodako, boro-boro isuk, petinggi kuring lain sodako, naon atuh ngajamret ladang sodako. Mana bukti sakedeng deui ceramah geus anu hajat sok ngudag dus ongkoh amplop ongkoh. Nya naon eta sodakoh eudeuk ditampa nya heueuh da butuh. Jadi kumaha atuh dalil sodakoh, aku mah engke we. Malah mandar kuring datang ka dieu teh pahala ku Allah ditawaran tilu. Kuring mau mobil make bensin berarti sodakoh harta. Dua ieu teh nerangkeun agama berarti sodakoh ilmu. Tilu nu teu wawuh jadi wawuh, nu teu apal jadi apal. Oh iya nana gerhana ustad TikTok teh. Iyo geuning bebeungeutan teh kieu euy. Tilu ta pahala teh. Lamun tilu pahala, lamun catatan pahajat buhajat teu ngongkosan kuring. Meunang tilu pahala, kumaha lamun nu hajat mere ka kuring, nu tilu leungit duit meunang. Tinggal tanya ku ibu, kira-kira abdi milih duit milih pahala? Alus geus udon karek datang teh.
Matak lalakon hirup, matang wakan nyalahkan batur, awak urang ge omeane. Salah bener, daek kedul, alus goreng, milik urang sararea, naari bapak daek ka masjid tibaretoh. Henteu meureun ngalaman kedul, tapi naha geus daek menepika melak cangkeng dina kelek. Di mana pak? Masjid itu teh jiga maneh. Eta nyebut teh jiga maneh na nepi omongan teh. Kumaha cek batur? Bapak ayeuna ka masjid sieu teh beuleum mah gapleh jeung aing. Ayeuna ibu di jilbab na tiba heula. Geuning ayeuna daek. Pedah deuk pangaosan da pelebah laju dangdut mah teu inget. Teu inget beungeut ieu teu lain. Musabab urang teh pernah ngalaman kedul, ayeuna ibu geus bisa dijilbab, tong coba-coba ngewa, tong coba-coba geuleuh kana teu dijilbab. Naon sababna? Da jilbab ieu mah kadang-kadang jilbab secara syariat. Jilbab syariat mah kaena. Batur ge bisa meuli, batur ge bisa make, tapi bunian atuh jeung jilbab hakikat. Naon jilbab hakikat? Bisa munian, munian panona, munian celina, munian bibirna. Teu saeutik jilbab badag popolotot ka salaki. Jilbab gede karena gosip dungdak dengdek. Jilbab ngaguyupuk teu kaur pamere leutik salaki kuat hampir dicakar. Di mana atuh eta jilbabna? Aduh. Tempo bapak-bapak bari ngararat ka ibu, lebok. Artinya hadirin kaum muslimin, urang teh aya syariat, aya hakikat, aya torekat, aya makrifat. Al-Qur'an ge aya lapat, aya makna, aya matan, aya maknawi. Awak ibu ge aya taneuh, aya cai, aya angin, aya seuneu. Alam dunya ge aya kidul, aya kaler, aya kulon, aya wetan. Papat kalima pancer ternyata opat batur pancerna awak sorangan. Batur ngajian urang mun urang ngajianan batur. Batur ngahormat urang mun urang ngahormat batur. Matak jelema mah meungeus. Entong ngaragragen darajat batur da urang ge bakal diragragen darajat ku batur. Bener ya. Matak hirup jelema mah kudu cicing dina angka kosong. Angka kosong teh angka nol. Lamun jelema boga angka nol, kosong ngarasa kosong hatena. Lamun jelema nu ngarasa kosong bakal sanggup dicician. Tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu, ngarasa pinter, ngarasa bisa ngadenge ceramah kieu hate malang eah-eahan. Yeah, ceramah kitu aing ge bisa atuh mah jeung ditah urang lain ku babatok sia teh. Urang kosong gara-gara hirup mah. Lamun hirup ngarasa kosong bakal sanggup dicician. Boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan, boro-boro ti ustad. Hayam bakal jadi ilmu. Domba bakal jadi ilmu. Palebah hayam guguru, ibu kahayam, bulu hayam ditetekan, pulas ku warna bodas, Taufik Hidayat ti pangalengan. Jadi juara internasional, ngegebugan bulu hayam. Dagingna sumber giji. Nogna teundeun dina sayang, bapak teboga rokok, cokot nog hayam jual ka warung. Pan lumayan, eta kening dua batangan. Dagingna sumber giji, tulangna tong dipiceun balik deui ka warung peser ku ibu namina seblak tulang. Eta hayam kabeh manfaatnya. Atuh ti kotokna tong dipiceun. Karungan ku ibu loba jelema nu jadi haji lantaran ngajualan ti kotok. Hayam kabeh ge naon nu teu manfaat. Jadi manusa nu alus teh nu bisa mere manfaat ulah eleh ku hayam. Ayeuna domba guruanen domba teh. Domba lapar kencarkeun paling nyokot daun sampeu. Coba jelema lapar, dileklek pagerna, dirabut sampeuna, dihakan betina, dilebok eujeung dauna. Jadi kadang-kadang jelema leuwih tibatan eta. Naek deui kana anjing. Guruanen bab anjing teh. Matak lamun panggih jeung anjing tong dibaledog karunya. Tong disiksa, komo di pospreet. Kuring mah jujur ka anjing teh ngahargaan tiap deuk ceramah panggih jeung anjing punten we cinta pun guru kumaha ceuk tetangga ustad rada gelo nah cinta jemput tong gelo manya cenah guruna anjing ah kali-kali mah urang kudu guguru ka anjing palebah mana sanajis najis na baham anjing masih kena bisa dikumah ku tujuh kali kalian make taneuh tapi najis na baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur leungeun pantal awak padeukeut hate rujar saumur umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur well ta. Bener, matak jaga bibir teh. Lain aya nu jangkung nyebut taraje. Lol jelema montok betekok bari pondok. Itu awak atuh son. Atuh itu teh nyokot pager jebrod karena tarang urang jadi batur neungeul urang lain kahayangna. Bungan bibir urang dieusian ku hinaanana. Bener. Tuh, naek deui anu kana awak bapak.
Awak bapak ku Allah diciptakan dina opat rupa, taneuh, cai, angin, seuneu, guguru karena taneuh. Taneuh mah teu boga penyakit dendam, diidek, deleyek, digeuleuhan, dikeumuhan, dirujitan, dicuaan, dingewaan. Halo do genep bulan nolol hujan sapoe, jukut hejo deui, tutut hirup deui, lauk nyampak deui, tukang tani seuri deui. Matak lamun di dieu aya jelema dendaman wae ka batur, bisa jadi si eta taneuh sengketa. Kadua tina seuneu, seuneu teh panas. Ibu hayang salamet, kuring hayang salamet. Gerasa panas asupkeun kana awak. Tong kapanasan diriku milik batur, tong karerab awak ku harta batur. Salamet jelema. Da jelema nu panasan menyiksa awak sorangan. Batur nu hajatna, dareg-dareg nanya modalna, deuk naon. Nu panasan mah loba kepo, loba pertanyaan. Jelema anu panasan jujur-jujuran, moal bisa hirup jongjon. Batur nyen gedong, si eta nyeri hulu. Batur meuli mobil, si eta retuk angen. Batur meuli sawah, si eta panas tiris. Batur meuli motor, paeh. Kunaon eta kupanasan. Jelema nu panasan tara narima takdir batur, saolah kunaon teu aing anu kitu, kitu tah. Jelema nu panasan mah maeuhna ngarang, batur beunghar majarkeun meunang nyegik. Batur beunghar, ieu meunang nuyul. Kabeneran nu beunghar teu boga budak botak, tuh ceuk aing ge tuyulna, kitu. Tutudinganan ieu teh penyakit hate, matak nu ngaran hirup jelema alus guguru tina seuneu tong kapanasan ku milik batur, bahwa jelema geus samilikna samilikna, satakdirna satak. Ayeuna ku ibu lalajoan kuring aya teh merek pi ustadeun, sok jujur. Heuh nyaho abdi ge. Tuh juga preman. Eueuh merek pi ustadeun, ba asli abdi ge sadar. Tapi geuning geus takdirna mah jadi. Malahan sa Jawa Barat ka kukurilingan, Banten, Tasik, Sukabumi, Cianjur. Kunaon eta? Ku takdirna. Cobaan atuh engke mah RT, gami sing ngangsar, udeng sing badag. Sorban ngagaplek, eudeuk ieu nyebut ustad ka RT. Kumaha cek ibu? Aduh, RT anyar tobat. Da lain takdirna, ternyata takdir lain ayana bajuna, takdir lain ayana kopiahna, takdir mah aya dina kun payakun Allahna. Ketika Allah milih hiji jelema, maka eta jelema dititah milih pilihan Allah. Tah sakali deui rada hese. Ketika Allah milih eta jelema, maka eta jelema boga tugas gerak pilih pilihan Gusti Allah. Saha eta? Nabi Muhammad. Nabi dipilih ku Allah jadi nabi, jadi rasul. Naha? Sabab nabi milih wahyu katimang nafsu. Kunaon urang teu dipilih ku Allah? Da urang mah loba nafsu katimang wahyu. Sakitu geus babari atuh. Nabi Muhammad 25 nikah jeung Siti Khadijah 40, naha narima wahyu. Kuring 40, asongan rana 60, cekek ku aing mah. Horoream teuing kudu kawin jeung 60. Dikekepan batuk, tengah peuting bekser. Tapi Nabi mapan 25 nikah jeung 40 geus qodrarullah, qodrat Allah. Sehingga maot Siti Khadijah ragrag harta bana ka Kangjeng Nabi. Naon anu dibangun ku Nabi? Masjid. Naon anu dibikeun ku Nabi? Yatim. Naon anu dijamin ku Nabi? Miskin. Hartana beak, akhirna Nabi 5 kagenep imahna. Masjid dibangun ku sorangan, yatim dibantuan ku nyalira, miskin oge kabantuan. Coba andai kata kuring kawin nu 60 nu beunghar, maot si eta gojrod sararea deuk nyeun masjid, moal deuk naikeun imah di tingkat, aduh lumayan warisan. Paingan kuring teu dipilih ku Allah, sabab kuring milih nafsu katimbang wahyu. Tayana ibu-ibu mun boga duit 500 juta deuk milih nyeun imah, deuk milih nyeun masjid. Sabab kumaha ibu? Mun boga duit 500 juta urang deuk milih nyeun imah, deuk milih nyeun masjid. Nu bener ibu. He imah gitu. Tanya kuring eta kitu bebengok maneh teh ustad. Abdi imah. Naha? Sabab poe ayeuna hukum dunia mengatakan sabejad-bejadna jelema beunghar bakal loba nu ngahargaan, saalus-alusna rakyat miskin bakal tetep aya nu ngahina. Bener teu? Sabab aya nama ngahargaan teh ku harta, ku pangkat, ku jabatan. Coba nu sangsara, aduh budak nage teu bontongor disebut cucungik sia. Coba nu beunghar, Raden meni geuleuh anjir.
Padahal disebut beunghar teh lantaran aya si miskin. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, bandungan heula hirup si miskin, jasana gede. Aya nu maot nyokot pacul panghulana, nyeun kuburan, aya nu maot nyokot pasaran, tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun di dieu yeuh aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta bikeun paculna juk ngadamel kuburan nyalira. Tu aya kitu pasaran geura gubug ku sorangan, tak aya boeh muntel ku sorangan, tahlil ungeuk-ungeukan sorangan, eueuh nu ngubur nguburkeun we sorangan. Artina manusa butuh ku batur. Pejabat butuh ku rakyat. Mana bukti eta kamari daragang baligo geuning? Bari ngolo ka ibu beas 2 kilo, duit 100, minyak saparapat. Na ustad apa? Nitipna di urang. Bikin digening ka ibu-ibu 2 bulan ka tukang, ai pas deuk milih ibu poho deui saha nu mere teh cenah. Sabab kertasna aya 5, kurumuy we si Komeng, nada eta nu dicoblos. Aduh, ampun, ieu pohoan ka nu mere. Atuh ayeuna teh si eta teh stres, leos ka Cisarua jadi edan. Kahanap make kolor partai. Kaluhur make baju baligo, haban we saja jalan coblos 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 coblos. Ari abdi ulah asa dosa teuing miluan di tukang coblos coblos. Sajam dikerem di rumah sakit, dianggap nu gelo aya duaan. Kunaon eta? Lantaran bebela kana kahayang. Hajat lamun melaan kahayang bakal jangah reungeusna. Asli. Kecuali anu aya, lamun nu aya mah duit loba pek deuk nabuh wayang golek ge. Jelema boga pek deuk nabuh itu ini ge. Jelema teu boga mah wayana ngukuranan maneh. Dreg-dreg wayang ditabuh, dangdut ditabuh 100 juta sapeuting. Nah, da beres haja teh ngahuleng di masjid. Cing teh kunaon, Mbah? Bingung cenah. Cing teh nama ge jeung bingung, beres hajat seueur sametan, kumaha ceuk kuring lebok. Matak jelema nu hade, jelema nu ngukuranan diri. Termasuk dina kahirupan. Tah hadirin kaum muslimin, pun lancek, pun bapak ngahitan incuna. Mun di sawang watu ka tukang, ieu budak 8 bulan di kandung gunungaran indung. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 8 bulan sang koceak sang gudubrak. Ripuh nganung teh, jawaban ibu demi Allah ripuh. Kalbah mana ripuh nak, nangkuban soksin bitu, nyangigir soksin bahe, nangkarak sidikan engap. Dekte engap kumaha, tu budak karek oge 2 bulan, dijeru beteng bebengok bapak ke saya nala langit. Menerken kenteng. 120 poe kun payakuna Allah ditiupkan. Jodoh, pati, bagja, cilaka, geus ditangtukan. Kuring oge ku Allah geus ditakdirkan. Pernah dumeh kuring ayeuna can nikah tong di siniran. Bisa jadi karena takdirna. Matak paling sebel lamun ka uleman sesalaman jeung panganten abah-abah ti tukang tad iraha deuk nyusul. Ari hiji waktu Allah Maha Adil, mau tatangga abah eta datang ceuk kuring, bah iraha deuk nyusul. Kuat ngamuk si eta. Ngaran takdir jelema pamoal bisa dihalangan. 1000 jelema ngahalangan karena takdir, hiji jelema kun payakun Allah kudu jadi. Jadi nu 1000 ngadon ancur hirupna. Mutak lamun ibu dihina, dicaci, dimaki, diledek, dipitnah, tong dilawan, aya untung eukeur ibu. Naon untungna? Ibu dihina, diledek, dicaci jeung dimaki. Allah mupus dosa lantaran panghina batur, Allah mupus dosa lantaran pamitnah batur, Allah mupus dosa lantaran pangledek batur. Matak ibu dihina, dicaci, dimaki, Allahnya ah deuk mupus dosa ibu ku panghina si itu. Ngan hukum dunia, tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung ledek, tong mitnah mun dipitnah, tong nuding mun mung dituding, mun ibu dihina, diledek, dicaci, tong ngalawan. Hiji waktu si itu, bakal ngarasakeun diledek batur, dicaci batur, ibu bisi amak saeutik, ngaliwat ka imahna, karaos, tinggal kitu. Ari heueuh. Mata kiri matang sokoba ngahina ka batur, jodona, patina, bagjana, cilakana, kun payakun, najero patuangan, geus ditangtukeun. Ripu ngandung teh ripu, borosot budak ke alam dunia, guyang getih, raga hampir papisah jeung nyawa, maot pingaraneunana, lalakon saha eta, lalakon ibu merjuangkeun nungaran anakna. Coba bapak entong bebiri gidigan, pak debol ngarasakeun ngajuru. Ibu memborosot budak ka dunia, guyang getih, raga hampir papisah jeung nyawa, maot pingaraneunana.
malan patuangan saki alusna, pelenung 8 bulan, borosot budak, pan ngerut, naon ngarana, orang Cina mengatakan, cing kayo. Ngosya, tong jeroteing. Tuh. Lol, budak ke alam dunia, al-asma'u mina du'a, bikin kewajiban inung bapak, bere ngaran, sabem ngaran bagian tina kahayang. Ngaran kuring, nana er gerhana, nama kejeng ay gerhana, lantaran kuring lahir ke waktu gerhana bulan, matak sekima mejeh, we. Coba lamun kuring lahir ke gerhana panon poe, tutung. Kolot kuring merengaran, gumantung kejadian, pan kolot bahlema gitu, lamun senen neni, lamun salasa asa, lamun rembo abo, lamun kemis iis, lamun jumaah aah, boga budak dua, ngajuruna, asar rebong jeng jumaah, dasar rebo aah. Aduh ampun. Bere ho ho ho. Malikna cenah ka dieu Pak Ustaz. Ho ho. Wah. Ya pohara kieu. Padak. Tempo deui deudeuk pangadeg manusa sampurna jeung paripurna, panon jeung tempona, bibir jeung ucapna, ceuli jeung dengena, suku ge jeung lengkahna, maka cekolot tong sok salengkah-lengkahna mun lain lengkahan. Tong sok tapo sampona lamun lain tempoeun. Tong sok ngadenge-dengena lamun lain dengeun. Ke bagian urang tuh tempo nana tuh. Al asma'u mina du'a, bere ngaran sabab ngaran bagian tina kahaya. Nganu ngaran enung jeung bapa sok boga cita-cita. Naon cita-citana? Hayang boga budak anu soleh. Hayang boga budak anu soleh. Ari eta teh ngaranna kahayang, ai kahayang teh butuh jawaban, gede kahayang teh dijawab itu ngabohong. Ibu hayang beunghar. Lamun hayang beunghar kudu getol gawe. Lain hayang beunghar ngadon moyan wae, beunghar moal hees heueuh. Jadi segala rupa ge butuh jawaban, Pak. Lamun neng-neng hayang menangkeun jodoh nu alus, babari gugu inung, mun ceuk inung teh nyai, maneh teh boga salaki teh kudu ka ustad, tawayahna kudu. Kahayang teh butuh jawaban, Pak. Gede kahayang teh dijawab hese. Ibu hayang salamet babari jawabanana, panon tawadukeun, cepil tutupkeun kana gosip, bibir tong ngomongkeun batur, salamet. Ai onggoh ngadoa hayang salamet, ai bibir ngogoreng batur, dicabok, Pak teh. Heeh nya. Matak lalakon kahirupan meboga kahayang, hayang boga budak anu soleh. Lamun hayang boga budak nu soleh enteng, naon jawabanana? Jawabanana aya di indungna, aya di bapana. Hayang boga budak nu soleh mah malah mandar hadirin kaum muslimin, budak soleh teh netes ti indung jeung bapana. Jadi lamun hayang boga budak soleh kade urang bedegongna baungna baheula ka kolot bakal karasa poe ayeuna. Da ieu teh nu hadir teh insyaallah berdegong ka kolot teh. Bae dibongkar. Ibu baheula ngalaman genep tahun cekolot urang nyai pangmecetan geun sirah, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Hoream. Nyai pangmecetan geun suku, kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Ayeuna ibu geus kolot boga budak, sok titah budak urang nyai pangmecetan geun sirah emak asa jangar, kumaha cek budak urang ka ibu? Lebok. Ternyata baong jeung bedegongna anak urang teh peringatan keur nu ngaran indung, peringatan keur nu ngaran bapa. Jadi artina supaya sini rasakeun, matak cek bahasa kolot, keun siahkeun sia, engke emak geus eueuh, bapa geus eueuh, bakal karasa ku diri maneh, bener pan? Tuh. Budak nu soleh. Nu kumaha atuh budak suweuh nu soleh? Tah, budak nu soleh mah toong cek bahasa padalangan. Lamun ibu lalajo wayang geuning. Sapta Mustika Dharma Buana teng teleng teng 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 teng. Sapta Nira. Ngahaja ngaraweun nunutan. Sapta tujuh mustika jimat dharma kahirupan buana alam dunia, budak soleh teh nu boga tujuh jimat dina dirina. Kuring wani nerangkeun jimat di dieu teh batur teu wani, sabab batur masuk ngacung boro-boro tujuh, mang masa keresek. Cing teu naon mang, batu ali.
Cing tenaha batu ali dianggap jimat. Sakti. Kalau bagaimana sakti nak 14 mulur sok dimanian. Cek hate lamun bener batu ali sakti. Entong dimanian ku emang gorolongken kawalungan senamani ku sorangan. Atu palit jang. Maknya ayah nu sakti palit. Dalain eta nu dimaksud jimat teh. Sapta tujuh mustika jimat dharma kahirupan buana alam dunia. Tujuh jimat dina diri kakara jelema disebut soleh. Naon eta nu tujuh jimat? Urang ngitung hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh. Sapta tepan tujuh. Mun kolot baheula ngitung mun ku basa Arab wahidun, isnani, salasatun, arbaatun, homsatun, tisatun, sabatun. Lamun ku bahasa Sangsekerta eka, dwi, tri, catur, panca, lasta, sapta. Lamun ku kolot baheula jing, guang, geong, tanuk, uncal, ngarampeol, tek-tek, berwek, genjreng. Otak baheula mah jang gerasa kola kudu penten berwek, salapan. Jing, guang, geong, tanuk, uncal, ngarampeol, tek-tek, berwek, tuh salapan, genjreng 10, lamun cireng 11, meureun. Power. Kudu boga tujuh jimat dina diri. Nya. Angka tujuh sakti, langit, sab'a samawati, tujuh lapis langit. Bumi, tujuh lapis bumi. Aki-aki bedegong, tujuh. Lamun geus kolot temenang jodoh, mandi di tujuh. Make kembang tujuh. Nu ngalaman mah arapal geuning eta. Angka tujuh. Naon atuh sep angka tujuh teh tak orang Garut. Mere pepelingna. Lamun lalajo wayang, lalajo calung, angklung, sok geuning aya rayak-rayak pasti bisa kolot mah. Rende berem, rende hideung eta rende rende kayas kolentangan eta beki hebel bekinineung lawas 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 kaedanan eta rende rende hidung rende kahias kolen tangan beki hebel beki nineng lawas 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 kaedanan eta mah metode da di jerona mah lain eta naon atuh budak soleh teh nu buka tujuh jimat na dirina cager bager bener pinter singer jujur tur tabeng har eta cager bager bener pinter singer jujur tur tabeng har eta cager ben pin singer jujur tur tabeng cager bener sing jujur tak benghar keren ya pengawasan juga rapal biasanya kayak pengajian bubar hobe ibu bubar pohok kabe insya Allah bubar tidak teh ibu makan baik di matang diapalkan ngan balik tidak kuring yakin di jalan bakal kayak cager bagi apal orangnya. Balik ti dia salaki ti datang salaki cek ibu assalamualaikum waalaikumsalam cek salaki ti di mana mana pangawasan saha ustadna ustadna gerhana nuna TikTok menang ilmu ti ustadna menang sidik salaki ker lulungu dar ibu jaipongan cagur bagur kuma cek salaki eren mah ngawasan jadi gelo budak soleh teh cager bager bener pinter singer jujur benghar cicing dina angka eta soleh cager lahir cager batin teu saeutik jelema cager lahir gering batin panasan teu kaupan cegukan jeung punungan jeung jatetet teu siat mah riweuh cager lahir cager ngan batin pak gering teu kaur batur maju panas tiris tekaur batur alus bayana kamajuan dina ekonomi na dituding wae hate nu gering matak jadi jelema anu soleh teh jelema nu cager lahir cager dua bager daek ibu boga salaki nu tiktikan tiktikan gini mang kemana muli pedajang
Nah atau nita pemajikan tersuruh teing kembali ke pemulangan 1500 terbalik deh, yay. Salaki gitu anjir, amit-amit gusti. Iya, ngaran salaki mah kudu bager ka pemajikan. Nah, ngaran-ngaran salaki kudu bager ka pemajikan, sabab rek ngalahirkeun anak nu soleh. Tuturkeun heula ku bapana atuh sing soleh, minimal bager ka pemajikan. Magra masak tapasageunana, magra nyangu tabeasna, magra dangdan ta alat dangdana, magra ibak tah sabun seungitna, mah di parfum tah parfumna genah ibu. Moal menta di masa leuwih sadia. Ieu mah atuh ongko hayang geulis, aya lipstik geus dicokelan ku bilik. Deuk geulis kumaha lur? Bager. Lalaki nu bager netes ka anak bakal jadi bager sarua matak bener kolot baheula mapagahan ka anak. Naon kolot baheula papagahan anak ka anak? Pan lamun disunatan teh geuning aya sawer panganten, sawer disunat. Bahasa nage bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Islam ngabogaan ciri-ciri nu moal pahili, omat asep ulah lali patokan ti maha suci. Naon pelajaran anak pelebah ngawurkan beas wur awur hiji beas dua es bonbon cek ibu es bonbon tidak cek abdi permen da ibu mah anggar we nyebut Pepsodent gak odol engka deh pak ya mangga sokang hiji nu diawurkan teh beas naon maknana eta beas diawur-awur. Kasisi pasian jalan ibu stop. Kedurang. Selain penceramah teh abdi tukang parkir ongkoh kalem we. Nu diawurkeun teh es bonbon. Naon maknana eta ngawurkeun beas? Didik budak cenah bageur ka dulur, cenah bageur ka batur. Naha? Sebab nu ngaran hirup mah bakal susah lamun urang tanpa dulur. Matak urang teh kudu akur ejeng. Asli ya teh bener bu sing sumpah ngawurkeun eta bias teh maknana sing bager kabatur ayo urang mah ngadidik budak teh jujur lain kitu mun budak boga barang dahar geuning leos kaluar tong dahar teh tong dibawa kaluar bisi batur hayang mane can seubeuh nitah naon eta nitah kumat matak akhirna teh kitu geus sekolah teh kumatna yeay amit amit gusti kudu nama didik bager. Sebab budak soleh teh cager lahir cager batin kedua bager artinya bager teh lamun jelema hayang bager tangtu Allah bakal mere daku Allah teh spek maneh bager ku kami disediakeun milikna geuning teh saeutik jelema loba milik tapi teu bager nu akhirna teh sangsara kakolotnakeun. Ya lamun boga duit 1 juta 25 kaluarkeun maka nu 25 nyalametkeun 875 bikeun ka anak anak jag-jag bikeun ka pamajikan pamajikan soleh dituang ku urang jadi sumsum jadi balung jadi bagal pangawasa jadi kulit jadi daging pake ibadah beres 25
Lamun 25 teu dibikeun ka yatim, teu dibikeun ka miskin, diteuneun dina angka 1 juta, maka nu 25 jadi panyakit dina angka 875, bikeun ka anak badung, bikeun ka pamajikan ngerewes, dituang ku urang, jadi kulit, jadi daging, jadi bagal pangawasa, akhirna jadi panyakit. 10 tahun teu ngaluarkeun 25 tina 1 juta, rumah sakit nu mana rek diunggahan, kudu kaluar eta duit. Matak lamun hirup hayang jagjag, hayang sehat, bantuan batur tuh ngarah aya doa jelema ngecelak cipanon tengah peuting, milik urang rezeki urang jadi genah, umur urang jadi panjang. Naha aya ragrag cipanon batur tengah peuting ngadoakeun awak urang. Well ta. Ari ya mapan lain geus beunghar ge masih kan hayang BLT. Ari atuh. Gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega, kongkorong boga, gelang aya. RT dicarekan. RT gelo, RT edan, cita kunaon ari ibu. Batur menang BLT aing teu. Cing depan ibu mah gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega. Wah, hayang we cenah saan. Teu bersyukur tina kabeungharan, paingan bakal sangsara ka kolot nakeun. Naha teu bersyukur saenggeus dibeungharkeun. Da alus nama jelema beunghar mah lain kitu. RT hampura mak kabere BLT, mak marek dibikeun deui pangmikeunkeun kanu hakna, bisi jadi panyakit keur emak ta eta jelema syukur asli mah. Da nya ge ibu keprok, da eueuh nu kitu teh eueuh. Anger we ka era. Cager lahir cager batin, bager atuh. Peperiheun kitu mere emah henteu atukeun da eta mah pamaritih nagara dibikeun ya kanu miskin ku emak tadi dinya pa. Sakedeung deui Ramadan datang, urang kudu bisa nahan lapar jeung dahaga. Enteng teuing nahan lapar jeung dahaga mah nu hese mah peduli kanu lapar kanu bener ieu. Keur ibu ayeuna Ramadan datang suka bungah gogonyakan. Ramadan can datang, tanggal hiji can datang, baju mah geus dipikiran. Keur nu sangsara mah jujur Pak, ayeuna teh keur nyegruk cai panonna nyangareupan poe Salasa. Naha duit can aya, beas bari mahal, heueuh Pak. Bebeuleun ge mahal duit eueuh. Nyurucur cai panon, ah cenajangkeun bae teu puasa ge. Lain si eta salah teu puasa nganbongan leungit kabungah tina dirina. Atuh kumaha kewajiban urang jelema nu aya jamin ngarasi itu daek puasa di dieu makna bageur nu sabenerna. Cageur bageur bener. Bener ceuk hukum agama, bener ceuk hukum nagara, bener ceuk hukum adat. Mangka di urang mah disebut adat kabiasaan. Ari jelema gumantung adatna masing-masing. Matak nu ngaran hirup kudu bisa silih ajen ejeng batur. Da adatna teh beda-beda. Ibarat ibu ye, salaki ejeng awewe. Aya deui sok atuh. Pasian jalan deui. Jadi tukang parkir heula eng. Kade Pak, aduh. Ya sok, majeng majeng. Lurus, lurus, luruskeun, luruskeun. Nah, luruskeun Kang, luruskeun. Iya. Lurus. Awas Bu eta cokor ya sebelurih. Eta sampean, sampean. Aing ngomong teh ka mana karepe sok. Lajeng, lajeng, lajeng. Aduh. Lumayan jadi tukang parkir 5 menit teh kikituan heula. Hirup mah kudu bisa jadi ajen jeung budayana masing-masing. Padalarang bakal beda jeung Tasik, Tasik bakal beda jeung Garut, Garut bakal beda jeung Cimaung. Nu keren mah bahasa mah Garut, Pak. Sunda nanti Sunda lentong bari rengkuh ongkoh. Matak di Garut mah maraban hayam ge alus, kur titititit. Beda jeung di dieu maraban hayam teh bari nyeuni, heueuh meuni yai amit-amit Gusti. Sok ka dieu sok. Di dieu. Lain ngadak-ngadak cara rentil teh aya naon? Garut, Tasik, Banten budayana beda.
jawaban di Garut mah maraban hayam gitu kur titit. Kalau mun di dia mah lain kitu. Di dia mah maraban hayam bari nyiniran minantu. Minantu heubeul teu usaha ieu dahar beuki. Kumaha ceuk mitoha kur titit. Kur titit. Bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun minantu matak isukna teh hayam teu leungit naha dicekek ku minantuna. Budayana beda. Lewas ka Tasik maca shalawat jadi es lilin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasik. Loyal ka Garut jadi aya alokan salatul salamul ala tuha rasulil Garut. Belenyeng ke Banten jadi hohoak salatul salamul ala tuha rasulillah. Banten. Tong pasea jelema kudu bisa silih ajenan Tasik kitu, Garut kitu, Banten kitu. Keun dan dibaca mah shalawat kene shalawat. Teu kudu pasea. Sok lalajoan lamun ibu aya nu maot hayang maca tahlil. Tahlil urang tilu carana nu tungkul nu ngagideug jeung nu muih. Aya nu tahlil bari tungkul ning la ilaha illallah hudang-hudang deuk dahar. Ayo oge nu tahlil bari ngagideug la ilaha illallah la ilaha illallah kalamang satapula naha teu tungkul heuteun cenep tempo cenah kumaneh nu tungkul ngadon sare jadi emang digudag ideug ngarah teu sare nganu paling patur nu muter illallah illallah sajam setengah lur tahlil teh nah da teh dahar acan korolo we ongke uger situ datang ka imah teh ngalempreh digeberane ku pamajikanana datang ka imah ranyai ditau ong kusim kuring jeung kumaha lur beres alah cenah euy ripuh mangkaning jadwal jumaah isuk manehna khutbah nah dina khutbah nu kuat hade atuh bapak-bapak ibu-ibu ahli wiridan jiga abdi mah bener tepung jeung Allah ngakebak eta kuring cing teh bebengok mana nyebutkan tepung jeung Allah Nabi Musa wae teh sanggupeun cek Nabi Musa Gusti abdi hoyong ningal gambaran salira Gusti kumaha cek Allah gerak tempo panon poe serap Gusti nempo panon poe ciptaan kami nyebut serap komo nempo kami nunyiuna iyo ahli wiridan kuat nyebutkan tepung jeung Allah cinta kumaha lur bentukna ranyai dianggap kicak-kicak ku situ mah cara tahlil wae geus beda diurang tapi balikeun atukeun beda macana da eusina mah sarua la ilaha il teu aya pangeran angin Allah, teu ngajadikeun angin Allah, teu aya nu ngabisakeun angin Allah, teu aya nu minterkeun angin Allah, teu aya nu ngawujudkeun angin Allah, matak wujud teh ieu tong sok ahina batur wujud batur ku Allah, wujud urang ge ku Allah. Na make jeung kudu ngaledek wujud batur. Jadina ibu ku Allah, jadina kuring ge ku si Allah. Bener. Da manusa mah atuh dedeg pangadeg dege sampurna, rambut, halis, kumis, janggot, bulu dada, bulu bitis. Wah gandeng rambut manjangan halis temanjangan naon eta rob ayo rob de Allah nu ngajadikeun Allah nu miara Allah nu ngatur matak buuk mamanjangan halis mah teu pernah manjangan matak kade kaum ibu-ibu halis geus alus krok ganti ku patlot atuh balik pangajian teh gemreung salaki naha leungit hiji bulu panon dipanjangan atuh pelebah momoter meni soak mangeus ieu geus sampurna ieu geus teu kudu riweuh bapak kumisan janggotan ibu eueuh kumis eueuh janggot simbol keur lalaki kumis panjang janggot panjang matak lalaki mah teu meunang buat baeut jemedat jemedud naha ngewa ah sok deui sok sok lajeng kada ibu eta sampean wah dah hayang teh 10 gitu genah baru eta sampean dek sok majeng kang gede ya sok awas dede ayah doi oh sok uluy genah waktu tebe aku kieu we lajeng sok aduh
tah kakara sepanjang ceramah jadi tukang parkir heula tah kakara ya. Awas dede eta sampean de, awas. Awas Bu. Ah, heeh bener. Geus viral deui wae. Awas. Kabeli dia sekedik. Ya, lurus. Iya. Waduh. Oh, kalem. Marah. Sok. Power, aku bahasa lagi nanya, kuat bawel gitu. Tapi alus. Aya deui. Atuh da sedih. Antu tong dialangan mun ada jalan atuh ieu teh. Wajar we. Ah, geus salah. Geus. Well, very good, very well. Iya. Dedeg pangadeg manusia mah sampurna. Rambut manjangan, halis teu manjangan. Nah bet kitu sabab Allah teu butuhkeun ku halis panjang. Kabayang teu sakasep-kasep nu kuring remuk. Matak bapa mah kumis aya, janggot aya, ibu mah kumis eueuh, janggot eueuh. Bapa teh teu boga hak buat baeut jemedar-jemedud. Nah lamun aya salah ge sok buat baeut nya teh era ku kumis gede. Kumis badag baeut panjiga lele useupeun. Coba ieu ibu kumis eueuh janggot eueuh baeut ge alus we sanajan jiga jeruk deuk bitu. Didinya pak urang sebagai lalaki nembungkeun kawibawaan salabeh salalaki. Matak lalaki mah tong buat baeut, lamun sok aya lalaki buat baeut dierok isuk deui. Lalaki mah ngakal tugas nage ngarah pamajikan ngakel. Lalaki mah ngarah pamajikan ngari. Bener? Pengan sabalikna ibu deui. Kudu ngarasakeun kacape kalungse karipuh salaki. Mun salaki datang teu manjaba panyabaan, papa ku ibu geuning bapa sumping lentong ieu teh atuh. Lain kieu wae ka salaki teh teh. Geuning bapa parata sumping nya mah gek dina bang barung. Laan sepatuna porosotkeun kaos kakina. Kade ulah nyebutkeun ayo bae terasi naikkeun duit nebeki. Tatap usap kesangna luat leet cokot ku jimpo usapan heula. Suntangan mah beres kitu init ibu teh ka dapur nyokot cai sanajan teu make gula bikin ka salaki suruput ternyata amisen nu amis lain gula na nu amis budi ibu ka salakina beres kitu bapana bilih teh acan netepan mangga ka jaman bawa ka cai beres ti cai bikin sajadahna sarungna kopeahna dekul salat beres salat ibu ngeliwet ka hareup deuk naon deuk menta hampura ka salaki bapana hapunten jisim abdi capek lungse riputunu geuning bapa teh melaan jisim abdi hapunten ieu teh ceramah teh jero teuing da tempo teh kiceupna awewe di dieu eueuh nu kitu eueuh lamun salaki datang teh nagog ning lawang pantau menang duit teu talamun eta heueuh teu cek salaki teh boro-boro duit jeung duit peletuk teh geuning panyarekan aduh Senin Bang Emok Salasa MBK Rebo PNPM ah capek. Da eta atuh sagala diinjeuman. Tah surak rumah sa teh. Tuh cager bager bener tah. Matahak nu ngaran kahirupan mah kudu bener cek agama, bener cek dari agama, bener cek hukum adat, saadatna masing-masing, sacirina masing-masing. Kuring jiga kieu keun bae we dan diomongkeun lagi agama batur kopiah ngomong agama nu diudeng ngomong agama geuning sarua eta naon beda mah ke jeung kudu pasia ku bajuna well tah sedil atuh da kana gurger teh ieu mah 11 2 3 teu beres-beres ai di dieu loba nu 11 loba nu 2 3 hah loba nu 2 3 tah ibu teh ngawadul nu puguh mah loba nu henteu. Atuh dah. Lain kudu pasea ku cara cager bager bener tah. Bener cek hukum negara, bener cek hukum agama, bener cek hukum adat. Sabab urang saadatna masing. Cager bager bener pinter. Budak nu alus teh pinter. Lain pinter ranking hiji di sakolana, lain pinter matematikana,
Lain pinter bahasa Inggrisna. Naon hartina budak pinter lamun teu gableg etika ka inung bapana. Allah. Kajen rek hiji komputer jago, Inggris pinter, tapi teu bisa ngajaga etika kana jadi kolotna. Nanaonan make jeung pinter justru budak nupang boloho-bolohona nu teu bisa ngaragangan ka inung bapa. Nabi kata apa? Jasa kolot ka anakna. Well. Tanggal 22 disebut hari ibu, jepret foto jeung inungna sayang mana ngumah wadah gitaro. Itu ibu nyiwit budak, dengekeun sia cenah. Ari cek anak nanti ngalawan dia, ya, mamah lagi bahulah kitu. Cager, bager, bener, pinter. Lain pinter juara hiji, lain pinter komputer, lain pinter bahasa Inggris. Kolot bahulah tuh pinter-pinter amat, tapi bisa ngahargaan ke kolotna. Budak ayana pala linter, tapi leungit etika ke kolotna. Bener tuh, Bu? Iya, jadi hancar. siap lah, kalem. Budak soleh teh nu ngarti nu surti nu apal jasa ka kolotna. Bandungan jasa kolot. Gubrak ka dunya, guyang getih, raga pabisa jeung nyawa, maot pingaraneunana, boga kadaharan diwikeun heula ka anak, rido inung malapar, nu penting anak seubeuh. Rido inung cape, nu penting anak teu cape. Rido ngajual sawah, nu penting barudak beunang ijazah. Ieu ge hajat kieu dalin ka hayang anak, ka hayang kolot. Anak mah itu ngadon sare. Berarti hayang kolot. Heuhnya. Ngan bisa teu anak engke nyugemakeun kolot ku kikiwan. Ieu background mahal, Pak. 15 juta nu kieu wungkul ceuk urang ku terpal we atuh. Tuh katuangan sabar puluh jutaan, sound system sabar jutaan. Kalau itu cai kuat pohar-pohar tuh. Ker ustad ya teh. La ilaha illallah Gusti Robi 3, 4, 5, 6, 7 diinum kabeh ngerebek beteng urang atuh. Abong ka ustadnya. Panggung dikieu-kieu jigan ieu ya, hiburan aing yeuh. Wayang, Pak. Pasti cik urang beda gede kieu. Hepek pek ngan melaan saha eta? Melaan anak. Ngan bisa teu engke anak hayang melaan kolot nu cara kieu cantang tuh, Pak. Bener. Cantang tuh malahan mah paling paur sholat nanti tolak jakat nanti tolak ibadah nanti tolak sapanjang anak goreng patut ka inung ejeng bapana metak sing barale ka kolot teh hirup teh eta ka anak tah balik ti dia anak bakal ngamuk ay mamah gigituan teh. Aduh ampun ya Allah. Sedih lah tuh dah. Sok. Matak jelema nu alus mah lain pinter ranking hiji, lain pinter ranking 2, lain pinter komputer, lain pinter di sakola. Budak nu pinter teh pinter ngajaga etika ka kolot. Moal aya urang tanpa aya inung jeung bapa. Benernya. Moal aya urang lamun eueuh inung jeung bapa urang. Matak budak nu alus sing boga etika kana jadi kolot dosa nu pang badag-badag napa iwati dosa urang nganya nyeri kolot borosot budak kalam dunya guyang getih raga hampir papisa jeung nyawa maot pingaranana merjuangkeun saha ibu kikituan merjuangkeun anak bener bari anak beri kolot masuk menta hampura kana jadi anak budak batur sakola make motor budak urang acan balikna nepi ka geuneuk beungeutna indung nepi ka karunyaeun nyai hampura emak emak teh da sidik hirup jelema sangsara teu jiga batur jelema beunghar hampura hampura emak loba nu ngaran kolot menta hampura ka anak lantaran hayang nyugemakeun nu ngaran bener teh Pak asli teh. Yo, wayang ditabuh, dangdut ditabuh, pangaosan ditabuh, melaan anak, bisa tengke anak melaan kolot ku cara kieu, cantang tu. Tapi rido eta kolot kikian, rido, nama kejeng rido, ngaragangan harga diri anak demi Allah ta. Bener. Ngahargaan kahayang anak nepi ka kolot rido ratusan juta dikaluarkeun keun anak anak menjaga Allah inung hiji budak 5 nu 5 mampu inung hiji anak 5 nu hiji mampu ngahirupan nu 5 tapi nu 5 ngariung hayang nyugemakeun nu hiji can aya sejarah tina dituna nyaan Pak
Inung hiji budak lima. Nu hiji miara nu lima. Nu lima hayang nyugemakeun inung hiji cantang tuh. Matak moal aya dosa nu paling badag adalah dosa nganjerikeun hate indung bapa. Cager, bager, bener, pinter, singer, singer teh gede kadaek. Nyai ngumah wadah, dekul. Nyai ngepel, jadi. Nyai nyeseh, oke. Nyai nyangu, mata kolot belemah. Lalu tikeneh karawin, tapi kapake kumitoha. Naha, geus sagala bisa. Nu ayo nama, 24 tahun, ge nyangu nanti gigih keneh. Tuang ngejeng mitoha, cek mitoha tentengen, cenak iya kuat gigih kieu. Kumacek salah kina, iya selah gigih oge asal makan berdua. Heeh, dua poe moal nanaon, ayo dua tahun menya karmian lah. Nges, tong diterangkan. Matak, kolot baheula mah lalu tikeneh, pak. Dikarawinkan, tapi arawet. Naha, geus sagala bisa. Nu ayeuna, aduh, hampura ibu. Pan baheula mah inung masak, budak miluan masak. Inung ngepel mantuan, inung nyangu ngiringan, inung nyamel mantuan, matak prung kawin teh sagala bisa, kapake kumitoha alhamdulillah boga minantu sagala bisa. Kumajek mang budak emang atuh. Coba nu ayeuna. Kana beger diheulakeun. Urusan dapur, yai amit-amit Gusti. Aya nyamel dijebrod atuh coetna peupeus. Titah ngakeul nyebut cangkeul. Mun kana dahar. Secara teu langsung Pak aya nu leungit mental budak nu ayeuna, bener teu Pak? Kolot baheula lamun aya kahayang usaha teu leutik nepi ka gede, mata kolot baheula jadi sawah jadi imah. Nu ayeuna pan lain hayangna naon teh kalah ngajual sawah. Ngajual imah. Mobil boga manya rek hesna jero mobil. Kolot baheula mah duit leutik, nama kenyang duit leutik. Da kolot baheula mah teu loba nu dibeli, katuangan aya di sawah, tutut, jonge, jotang, bawadotan, besuk sintrong. Daun sampe mata gleg dituang, jag-jag we. Coba nu ayeuna. Heeh. Aya nama nyai geura tuang jeung naon mamah jeung leunca. Apa itu leunca? Kalah ka dipeka ka kalecian, Mbak. Oke jeung epek jelencak meni rujit anjir si eta. Coba kolot baheula teu boga duit tuh walungan baheula mah diantep ka ade nyai tong loba ulin ka walungan sanget. Naon semaksudna hurang supaya aya, bogo supaya aya, karae supaya aya. Jadi duit leutik teu kudu meuli deungeuna di walungan ge loba deungeuna. Coba ayeuna geus ruksak tu walungan urang, akhirna meuli jeung meuli zat kimia asup kana awak ibu, nu akhirna geringan, batur flu miluan, batur batuk miluan, matak balik geura sok baheula. Baheula mah aleh udud tara eureun, teu boga penyakit paru-paru ngadon jarak jag we. Baheula mah nyaogeun hawu. Ayeuna mah atuh make majikom. Tina besi atau asupan jat besi karena sangu matak dah lahir penyakit diabetes matak mengis karena asupan merak baheula atau panu sukses ayo nama Allah geus para raura asli dah matak etika budak ayo nanti teu kajamin ayo baheula mah pan kajamin teu naon sagala bisa da inung bapana jadi guru na ayo nama sakapeng mental budak teh leungit ku naon ku lingkunganana leutikeneh beger tarik. Oh matak diomongkeun ge Kang abdi mah oh demi Allah tah leutikeneh beger tarik jeung loba katipu geuning katipu pan ibu mah baheula nya ibu nyai geura tuang bisa dia geunjeung sangu nanya. Coba budak ibu bobogohan udah makan belum? Ngirim beas teu? Heuh ta eta katipuna teh. Aduh, kamu perhatian banget. Pret ngirim beas ge hanteu, perhatian. Di jalan ku ada lampu merah, aku pengen jalan lampu hijau. Kenapa gitu? Karena aku tidak mau berhenti mencintai kamu. Waduh anjir. Komo kade ibu ya kudu loba hariwang kabar udak ayeuna lamun dibawa ulin ku kabogohna lain alhamdulillah deui ibu mah. Alhamdulillah pun anak anu jadi Pangandaran jeung kabogohna saminggu reuneuh maneh teh kalakal alhamdulillah teh. Kolot mah teu meunang budak awewe mah kayak dikoncar dikaluarkeun ti imah. Siap bu? Matak tuh lalajoan kolot bala nyai tong keluar ti imah geus magrib sieun sanekala. Sanekala teh da eueuh nupu gumasa sanekala teh bungok jalu teh.
aral atuh da meneh. Akhirna budak ayeuna mamah kadeukeun sanajan cekek waing ayeuna. Tu sabab budak ayeuna teu keungeun sanajan kala, nu akhirna loba kaluar eujeung jalu pelenung beuteung teh eta seuneu sanajan teh. Ayeuna teh jebles anu kaduhung, ieu tah. Mata kade keneh. Cager bager bener pinter singer sing gede kadaek mantuan kolot sabab urang bakal boga anak anu urang ge hayang dibantuan ku anak sanalika anak eta daek mantuan kolot kolot oge daek mantuan anak bener ya cager bager bener pinter singer jujur ibu hayang apal jelema gede wadul hayang apal lalaki nu keur ngawadul heeh siap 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 hampura apa ieu mah kahanca kabehana lagi ieu. Lamun lalaki keur ngawadul biasana ngirung ngomongna ngirung. Pak ti mana penting ah entong unya anya. Dah. Bagi jeung entong unya anya. Ai bapa kunaon? Ampe ah unuh unuh. Ngirung. Cing teh Pak, naha bet ngirung? Oh, da cenah bebengok pamajikan pangheulana. Nah jeung teh mah pamajikan panghulana. Oh, jang cenah keur nyeuseuh mangih duit meureun 100 ribu tina lancingan di sakuan. Palawah ku bapa ditanya, "Mah di mana tadinya teh aya duit 100 ribu?" Kumaha jawabanna? "Eh, nu keuing akeudu." Oh, sarwana. Matak budak soleh teh, Pak. Tong ngarirung atuh rumah tangga teh sing jelas. Naon logika tina ngirung? Papaseaan. Salaki ulah pasea jeung pamajikan, pamajikan tong pasea jeung salaki. Naha anak bisi nurutan? Pasea meunang ngan ulah hareupeun anak. Kurumuy pan anak, aduh bapak ibu keur pasea ulah. Lamun bapak ibu keur pasea kurumuy anak pajempe. Naha aya anak? Heuh mah, abi-abi kaleng pamajikan. Geus eueuh budak, Pak tuluykeun dudut teh kumisna. Komo nu paling parah mah aduh ampun ya Allah. Nabi mah nabi napalkeun pendidikan agama ka incu nepi ka Sun Kening digugahkeun Nabi Sun Kening. Pernah teu ibu ngahudangkeun salaki Sun Kening? Hah? Abaya entong. Nah, da salaki urang mah kacau di Sun Kening teh nangkeup atuh. Mana pan penting geus menyeun deuk deui aku serieur atuh. Kunaon sabab? Ngahargaan. Sun Kening. Cager bager bener pinter singer jujur tah nu katujuh budak soleh teh beunghar lain beunghar leuhur ku ta gede dunya tapi nu disebut beunghar teh beunghar hate ayeuna sakedeung deui Ramadan ibu ibu mah barang dahar ngarareunah buah kolot mah teu kabeuli minyak-minyak acan bapak baju aralus buah kolot mah sapotong geu teu kapeser. Urang cicing di imah gedong buah kolot mah nyuruk celukan kenteng nage nyerak celakan eueuh numang menerkeun mata hakikat budak soleh teh sabenerna mah budak nu ingat karena jasa indung bapak leheng lamun indung bapak araya keneh eta geus eueuh baheula bapak keur leutik minta duit ka kolot kolot teu mere kunaon teu mere ku teu boga. Ayeuna mah ibu geus kolot hayang mere duit ka kolot ibu ngadon ceurik naha kolotna geus eueuh. Grup ku padung rap ku lemah katuruban tanah berem ngoceak martan jagat ngejerit martan langit ukur tutunggul anu gejendul di luhur kubur matak sugemakeun mah mumpang mempeng kolot keur aya ayeuna pan ieu teh meureunan baru budak anu nyunatan teh ieu budakna si bapa teh gadumurang kali kolot kikieuan hayang nyugemakeun nungaran anak bener artina anak balikeun engke hayang nyugemakeun nungaran kolot ngan cantang tu bisa. Matak moal aya nu leuwih rido batan inung bapana, moal aya nu leuwih hebat batan inung bapana, moal aya nu leuwih nyaah ti batan inung. Jang hoyong naon dipangnabeuhkeun wayang bari mahal 45 dipangnabeuhkeun melaan saha anak. Jang deuk dangdut ti mana N25 15 juta tabuh. Jang deuk saha Ade Astrid ditabuh ratusan juta bea kolot sugema nu penting anak bahagia. Keur ngabahagiakeun anak nepi ka duit kolot nepi ka bea ku anak. Bener. Ayeuna balikeun pa anak bisa teu kikituan ka kolot. Cantang tuh. Kolot mah kandungan anak lamun boga hutang geuning Nyai mah hampura mate boga hutang ka maneh can bisa mulangkeun kolot ka anak. Coba anak ka kolot kitu lain. Mak abdi teh gaduh sametan bebaskeun we.
bebengok anak gitu. Matak dosa nu paling badag adalah dosa anak kanu jadi inung bapa. Mudah-mudahan Bapak Hajat, Ibu Hajat hendak kikian teh harta banda anu gede singka gentosan deui ku Allah. Atuh lamun dina henteu kagantian sing jadi nilai sodakoh, malan murang kalihna sing soleh tur solihah. Pala putu putrana moga-moga ku Allah disolehkan disolihahkan, harta banda anu kaluarkeun dianggap sebagai infak jeung sodakohna, sing sarehat, sing jarak jag, sing karuat sakedap deui bulan sasi Ramadan ya bunya. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah ditepikeun dina bulan Ramadan, sabab bulan Ramadan adalah bulan penghapusan dosa pikeun urang. Rumasa urang teh loba dorasa, loba doka dosa, loba maksiat, loba salah. Datangna Ramadan kudu kebeku ka atoh, kudu atoh ku ka bunga. Naon sababna Ramadan dipake alat pikeun ngahapus dosa-dosa manusia. Talar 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 budak saleh teh cager bak ben pin singer juj tur tabeng heeh cager bener sing juj tur tabeng hade ieu ceramah anjir kuat juga arapaleun kieu euy. Ayo nama teuing isuk mah nya meureun sumpah deui cager bager naon cenah nyai nu ka opat cager bager bener pinter singer jujur benghar disebut sapta mustika dharma buana, sapta tujuh mustika jimat dharma kahirupan buana alam dunia. Budak soleh teh nu boga tujuh jimat dina dirina, cager bager bener pinter singer jujur benghar. Benghar lain luhur kota gede dunia, tapi benghar utamana benghar hatena. Sim guring aya agenda deui Ibu? Lain ah ngeusahan. Sim guring aya agenda deui Ibu sing sarehat. Bapak-bapak sing sarehat, sing pararek milik, sing dareukeut rezeki, sing anggang balai, sing jarauh cocobi, anu rumah tanggana keur awut-awutan, sing disakinahkeun, anu ekonomi keragrag, sing dibangkitkeun, atuh nu sabaroga hutang sing engal dilunaskeun. Waduh tararik euy baroga. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hamburana, paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hamburana katedda, luhur saur teu kaukur, sabda nu teu kaungang-ungang, sapuraning rahayu gapuraning indria, lampana kasalametan lawang na kabagjaan, kembang sinetik sinebaran sari, tutup lawang si gotaka. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.